Bismillahirrahmanirrahim. Awal
kanu negerak kanu sama karti ngaran akal cahya lemesti pangeran kanu negerak kanu sama karti tawa karena tiru tobi igori tiru hani katilu akal tobi i akal nasa satuan nute bisa hanya mungkin kapangiran akal tobi i akal akal gori di ayana di manusia nutisanya musibat nanu kawasan hari akal ruhani mantesalat nunyak siap al asma sifat dat Allah hari akal akal goriji ayat dari manusia nu bisanya musibat nanu kawasan hari akal ruhani sameme tafsil nu 50 sifat ieu berlaku hukum akal hukum adat.
kesifat anu 50, 20 wajib di Allah, 20 mustahil, 4 wajib di Rasul, 4 mustahil di Rasul, 1 wewenang di Allah, 1 wewenang di Rasul. Jumlah 50. Oke, bakal dijelaskan di tafsir, dirinci. Di wujud tidak makom tentang daya nanti diri baik. Tapi kita akan bahas sifat anu 50. Jadi unang hukum bahwa hukum daya hukum akal, daya hukum ada daya hukum akal, daya hukum hari-hari hukum tetap dihiji perkara karena perkara saja seperti itu tetapnya sifat wujud lalu tetapkan sifat mengolah patulil kawadisi di sana di Allah atau menurutkan ke ayatnya sifat Adam di sana di Allah ke ayatnya sifat wujud kidam lawan kidam kudus ke ayatnya sifat kudus di sana di Allah jadi tetapkan ini perkara karena perkara saya juga tetapkan wujud di sana di Allah tetapkan wujud di Allah menetapkan kidam di Allah atau ngan te ayat kini perkara kina perkara nuse sedejen kita ayat ayat persambungan hukum akal persambungan hukum adat ngaran akal cahaya lepas di pangeran kan menerangkan sama harpese jadi akal te cahaya lepas di pangeran kan menerangkan sama tahap tetap Imam Ghazali mengingatkan al-aqlu hahuna. Al-aqlu hahuna. Bari kisarakan upananana kana namana kana sodruna kana dadak. Jadi Imam Ghazali al-aqlu hahuna. Jadi akal teh di dieu. Jadi akal teh lain di dieu. Kok yeun teh da? Jadi akal mah di mana? Dina hate na teh. Anu cahaya mes anu dipasikeun ku Allah kana naon? Karena hati nah jalan tak akal mah di mana di nada dah nah hati lain di namas lain di namas takam otak kanu negerak kanu samar tahap kosir badan mudah jelas anu tu jelas makal tahap kosir guna kuat akal tak bagi kilo ayat tak bagi ini ayat tak bagi ini ayat tak macirina ari akal bagi ima akal anu teu bisa nanyaukeun ka pangeran. Jadi akal anu teu bisa nanyaukeun ka pangeran. Ji akal kabidua ka qorini ari qorini mah akal anu aya di manusia anu bisa nyaho kana sifat Allah. Katilu aya akal ruhani nu nyaksi kana sifat dat jeung afal Allah. Ditanya ka diurang, mun diurang akalna akal qorini ruhani atawa qobi? Akal maya diurang geus nyaksikan sifat Allah atawa geus nyaho kana sifat Allah atawa teu apal kana sifat jeung kana apal jeung kana dat Allah. Lamun akal ulang can nyaho kana sifat Allah, akal urang can nyaksi kana sifat apal jeung asma Allah berarti akalna kana akal qobi'i, akal sato. Jadi teu beda jeung naon? Sato. Beda jeung sato. Kan doma jadi paraban tara ingat teh kana marabanan. Parab capek nari di parab sugan ingat teh datang urang kenceran. Nah jalma ge kitu lamun jalma. Nah, lamun jalma teh nya si teu apal kana sifat Allah, teu balik ka Allah di makhluk. Teu ingat ka Allah. Teu ingat kan bogana. Teu beda-beda tong. Di akalna kana akal kobi. Jadi akal kobi iman ke apa lu ke pangeran. Yalah pun akal urang ke apa ke pangeran katanya akal kobi akalna akal sato. Aduh ayah akal kobi dari akal kobi jima akal manusia nu anu bisa bisa apa nyamo kasar kawasan sifat sifat Allah akal lamun bisa tapi lamun itu mah sana jan manusia akal lain akal beriji akal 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 kobi sana jan di manusia tapi itu apal karena sifat Allah itu apal karena akal Allah akalnya lain akal beriji akal akal
dan kau tidak mungkin. Nah, sana jangan ada dimaksa, tapi tak apal karena sifat Allah, tak apal karena afal Allah. Nggak ulang musik, tapi kata apa musik teh Allah menyaksi karena sifat kodirna Allah. Menyaksi karena sifat Allah. Nah, di nanalita akal itu bisa itu berarti akalnya tetap teh sana jangan manusia akal. Apa kuwi? Apa ulah kan? Di awal nama manusia, hari jerona, terus kalau si lebar, kan itu dilatih. Akal nu aya dina diri urang si bisa hafal karena asma minimal maksimal kudu bisa nepi kana nyaksi kana afal asma kana afal kana sifat jeung kana data ka maksimal kawuhan di akal nu aya dina si nepi ka jadi akal naon akal ruhani akal ruhani kita nyaksi kana naon kana afal Allah nyaksi kana sifat Allah nyaksi kana data Allah hukum akan lebih besar. Salam.